Yang heula anu digawe anu ngecet. Ah geus kitu encan. Ah, ya nu gawe itu ganti aduh. Tah juragan datang geuningan apa? Mana juragan karek nolong lah kieu geus burit ye nagan bayaran. Mana juragan? Ieu teh poe Sabtu ieu geus burit. Eh, oh, nyata duit cash mah. Ke heula ulang neangan heula di imah. Ya, Abraham, panggesrekeun heula ieu. Cokot duitna. Agesrek naon juragan? Ya. Eh, geser heula ka Bang Emo. Ah, si juragan kita ngagesrek ku ieu. Nggak bakal bisa gitu ieu ngaluarkeun duit. Bingung itu kumaha itu ngagesrekeunana. Nah, dek ngagesrekeun ka nu naon itu teh. Ka nu naon itu ngagesrekeun. Ah, ieu aya naon ieu. Anu ieu kitu anu black. Aladin. Bakal keluar naon kitu ieu teh. Si Abraham teh ka mana nya lila-lila teuing ngagesrek teh. Ah, si Abraham nyokot duit teh cenah lila ya aing rek mantog ya. Ah, ulang teang we heula bisi euy teu apaleun jalan. Oh, itu si Abraham teh. Nah, hari ngagesrek di dinya. Lain ngagesrek di dinya. Pancek juragan kita digesekeun kieu. Ieu teh keluar duit ti dieu meureunnan. Lain ngagesrek di dinya. Bawa kalau bawa ke supermarket. Terbalik atuh kitu mah. Oh.